Sampurasun. Alhamdulillahilladzi anjalal Qur'an hudalil muttaqin hudalin nasi wal bayyinati minal huda wal furqan. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Guar munggara nu kelar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh krami antawis pameget istri nulat nyonto Kangjeng Nabi. Cunuk waktu nyamut catur nyungsi pasini birahi subaya anu ti heula munggaran pakait ati sejasilih pikaheman sangsang badan titip diri da mugi kauntun tipung laksana paneja ati subaya anu ti heula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawis ngahiji sagagang kembang kaheman saranggeui kembang kadeudeung. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neleuman leuwih ngalaki rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi. Tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidup duaan anaking sejang ngotretkeun karetegning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna mangsa nu pinuh ku kacinta wanci nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak timpuh sakolebatna ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk diweuwuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komo deui lamun ropoh. Para asatid-asatidah kori-koriah mubalig-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwah santri nu kusimkuring dipihormat guruwaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuh lembur Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebe Tur LPMD Ibu miwah Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Ari tujuan ngarumah tangga teh eueuh deui iwalti sakinah mawadah warohmah. Apan ibu ge isuk teh bakal ngadoakeun ka panganten nyai sing sakinah mawadah warohmah bari manehna ge panonna teh carindul bati jebleh peuting. Tah eta teh jawaban yen sakinah mawadah teh hese. Naon atuh nu disebut sakinah ai sakinah mawadah warohmah teh eta teh kahayang ai kahayang teh butuh jawaban gede kahayang teu dijawab itu ngawadul. Mun ibu hayang beunghar jawabanana getol usaha hayang beunghar usaha henteu moyan tah eta mah jelema ngalamun beunghar. Ibarat kuring hayang menang jodoh aya neangan henteu kumaha lamun nini-nini nu datang. Atuh kumaha asep lamun nini-nini nu datang ku aing mah jongklokeun we. Jadi sagala rupa ge butuh jawaban. Hayang beunghar jawabanana daek usaha, hayang pinter jawabanana leukeun diajar. Ayeuna ibu diajar tong kanu jauh diajar mah kanu deukeut we lamun ibu hayang pinter bacaan salat bacaan Quran bacaan hadis di dieu teh aya ajengan tah diajar kadinya lain kanu jauh deuk naon kanu jauh sabab hargaan mah lain ustad anu jauh tah hargaan mah ustad nu deukeut ibu maot ditahlilan ku nu deukeut gering oge didoakeun kanu deukeut matak pek hargaan ustad nu deukeut lain kudu ngahargaan anu jauh ieu mah kanu deukeut teh sok ngahina nyebutna ge ustad kukut wah dianggap anak me ustad ieu teh jawaban itu. Rumah tangga hayang sakinah mawadah warohmah naon atuh jawabanana sugan kageulisan geulis mah relatif 30 ka handap geulis 30 ka luhur geus eueun nu ngaran geulis boga budak hiji gumelis 2 cumentil 3 pakusut 4 awut-awutan pan boga budak 5 budeg-deg awak ngebeukahan kasorobar hiji teh bea ku sorangan salaki manalakop kana tabeng da kaseretkeun. Jawaban ku ibu hayang langsing deui belenyeng ka kantor desa senam 2 tahun dan usok senam 2 tahun teh lain langsing kalah kebeuki meber nah da eta beres senam teh goyobo comro misro liliwetan ongkoh toong salaki beuki meotan heuh mikiran hutang urut baso matak lamun rumah tangga karena geulis hampura geus goreng pamajikan lalaki bakal ingkah salingkuh ngaranna matak geus lalaki nu alus mah tumarima nyata pemajikan emang mah bawel biak dikarep untung dibere nu bawel coba jeung nu pego
pan teu beres ngomong jeung nu pego. Malah manar lamun bapak boga pamajikan bawel tarimakeun, nah makanya tarimakeun teu kudu boga radio, teu kudu boga TV, tawel we bujurna tememem pan lumayan anggap we telenovela. Jadi aya hikmah di balik eta. Kageulisan lain atuh harta bana lain. Sugan sakinah mawadah warahmah dibentuk ku harta bana lain. Sabab loba jelema beunghar paburantak rumah tangga. Berarti harta teh lain alat keur sakinah mawadah jeung warahmah. Dan nu mahal di alam dunya mah lain harta lain bana tah kajongjonan hirup ketenangan hate teu saeutik jelema beunghar tapi runtag hatena sagala rupa nganyuk. Imah hiji hayang dua pan sertifikat dikabangkeun, mobil hiji hayang dua BPKB kabangkeun, rabeng ongkoh bank emok pan jangar kana hulu teh. Eta teh caritana hayang beunghar. Heuh beunghar ku harta ngantanya sirah ngebul tiap bulan setoran. Komo pan setoran teh Senin Bang Emok Salasa MBK jangar kana babatok oge atuh. Caritana dunya teh alat katenangan deuk tenang kumaha lamun hirup ngaramu ku siku. Matak hirup manusia mah tinggal tumarima beres. Awak ibu geus alus tinggal nampak we dah kieu buktina teu kudu dirobah. Ima bulu panon geus alus ponokan ngeunah kucap-kicep ge hampang pan teu narima dieluk-eluk ka luhur dipanjangan atau nempo urang teh kuat jigeun cacingeun kicep balik ti dieu mawa motor gelebug angin badak nilep bulu panon duanana teh kusruk kana solokan kakara sadar ya Allah lain Allah duduk bulu panon tah tuh matak harta teh lain alat katenangan. Lamun harta hayang tenang dina hirup hampura yatim kabere miskin kabantu nu susah bakal katalang tak ieu alat ketenangan bawa ketenangan saha sabab geus ngabagi batur lamun harta teu dibagi-bagi ka batur da moal jongjon ku bangsat sieun ku tuyul ge sieun coba nu sangsara keung ku bangsat henteu naha paokeun panu beunghar mah kareueung dina pantona ge nyieun tolak bala gambar pedang ayat kursi naon eta tolak bala gerak tempol nu sangsara nyieun tolak bala henteu pantona ge rujahan matak tuyul teh blus-blus we. Jadi nu mahal teh lain harta lain bana tah katenangan jiwa disebut we sakinah. Sugan atuh rumah tangga sakinah mawadah teh lantaran ku pelet teu percaya urang tah jago pelet urusan teu payu mah anger. Bisi bapak teu percaya yen kuring jago pelet leuh bisi rek ku guru sun adus banyu suci kang adus badan kaula kokosoknya warohani mulyakakeun indatullah Syahruju Cahaya Fatimah Jahlil Karim Pintu Muhammad wa alihi wa sahbi amin irung aing kuwung-kuwungan tarang aing lencah meterangan pipi aing kutu mirian bibir patemu seuri huntu patemu cahaya hah serenge hah baracak 7 poe kudu nyengir saja jalan tibatan payu ngadon anu ngadagor atuh balenyang deui kawetan cek urang wetan waad qolaha syai'in adada rasul masriki foto iduhu wahil ilayata taqalamun ulah aing inget ka sia kudu sia inget ka aing sia ngakan kejo catang bobo ngakan cai asa tuak bari eueuh jiga engkang keur gumambang di jalan gede yakupa cikur pake kok burakeun cing teh dikumahakeun abah teteh tiupkeun kana cai gumantung wedal kuring adalah jumaah naktuna genep niupan cai genep kali ceborkeun kaburuan awewe nepi ka bogoh ternyata parawan di dieu jeung di ditu sarua panyakitna kebluk nini nama balawiri ka cai mah wadah jeung nyeusuhan ngagebeg seteker kebek nah cai pelet kalengkahan ku nini na matak nepi ka detik ayeuna nu bogoh teh nini we heueuh deuk atuh lamun nepi ka bogoh ku nini cekek roream teuy lain ku pulat ku pelet naon atuh rumah tangga hayang sakinah mawadah warahmah judulna man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin Allah dek mereka alusan dina rumah tangga yufaqihu fidin lamun duanana pahamna agama tah balik weh ternyata sakinah mawadah diciptakeun dijadikeun iwal ti duanana ngarti dina agama apa tugas masih tahu agama nu jadi patokan kahiji dina agama pan boga la taqdo lalaki teh tegeunang gede amal mun di dia aya bapak-bapak pamajikan ngadon sare sangu eueuh cai eueuh amak teh Pak tuh capan dia diomongkeun latak dot teu meunang gede amak di doja sakitu amak pamajikan ngadon sare cai eueuh sangu eueuh amak teh mah ku amak mang nah pamajikan hudang jawab
ku amek emang nah sangu juga aya ku amek emang nah cai juga nyampah tah nanaonan atuh geus kolot keur de amek justru ku amek pamajikan bakal dihina lawan dasar molor wae atuh nyeri hate pamajikan genep poe baeudna pan dituel ge ngajedog justru ku amek Pak bakal runtag rumah tangga matak la tadob teu meunang gede amek lalaki rumah tangga lain ibarat bobogohan matak simbol budaya Cianjur matak cekolot baheula geuning sok aya lamun budak pangantenan ngaranna sawer panganten ngan biraku urang nyawer paadu jeung adan simbol dina rumah tangga teh sawer panganten aya dina sawer teh aya dua nu diawurkeun hiji beas kadua es bonbon lalaki ngawurkeun beas naon maksudna tah lalaki teh kudu bisa mere napakoh lahir ku dunya batin ku agama tah lalaki nu alus teh nu bisa mere napakoh lahir ku dunya batin ku agama lahir imah pageuh baju weuteuh dahar seubeuh raos nah kadenge bapak mata hakikat nu ngaran lalaki mah kudu bisa mere napakoh lahir hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan hayang geulis dangdanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan sabab geulis teh butuh alat ari geulis hayang aya lipstik geus dicokelan ku bilik wedak geus dekok tengahna paingan ibu baeud matak lalaki nu alus mah lamun pamajikan eukeur baeud lain dicarekan lain dihoak lain disentak tanya awak urang tong nanya pamajikan lamun pamajikan baeud ditanya kunaon mamah baeud pasti jawabanna ku bebengok sia kan kadon pas ya coba nanya awak urang aya naon awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang geura toong padaringan geus beak-beasna geura toong tongkorong anu diesrok can dipulangkeun kegeletekan dina dompet 10.000 lipstik geus dicekelan ku bilik wedak geus dekok tengahna jadi baeud pamajikan teh karena urang nu kurang mere rasikona aduh ibu-ibu kuat asa dipangmenangkeun keun pas sakedeung deui urang kitukeun imah pageuh baju weuteuh dahar seubeuh kongkorong boga gelang aya pan raos eueur ibu eta mah secara duniawi kudu kumaha ibu ka salaki narimakeun balik salaki ti panyabaan papakeun lawang pantok rengkuh hulu teh tah ayeuna urang carekan bapana geuning sumping rengkuh ieu teh rengkuh lain imah bebeja api-api arisan ternyata ngariung limaan maka jeung perjanjian aku bersumpah dan berjanji tina opatan lamun hiji teu kabayar jadi tanggung renteng nah hatina arisan jadi bang emo boga hutangna ibu salaki anu kudu mayar loba runtag rumah tangga lantaran pamajikan tolohe orang ngahutang ka batur salaki teu nyaho bapak-bapak nu belah ditu lebok ulah gitu dek leutik dek gede pamer salaki manfaatkeun da 50.000 keur melaan hirup da mahi Pak 50.000 keur melaan hirup mahi beas 15.000 saleterna nyesa keneh 35 belikeun kana deungeuna seubeuh nepi ka magrib dan nu mahal mah lain hirup tah gaya hirup 200.000 geus saletak ya Bu jadi salaki datang ti usaha papageun bapak geuning sumping cokot leungeunna tuluy suntangan geus suntangan gek diuk dina Bang Barung cokot cai anu tiis pok ngomong bapana cai teh cai we teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum katempo juga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh budi pamajikan ka salaki sanajan teh manis nu dibikeun ari ibu baketut haseum da hayang nyeblok leos bapana kacai anterkeun ke ibu ieu odol ieu sabun ieu sikat ieu anuk bagaikan raja salaki teh di mata ibu teh dekul salaki mani beres mani siapkeun sarung koko jeung kopiah darengekeun geus disarung di koko jeung di kopiah kebutkeun sajadah ku ibu berdekul salaki salat keur salat kulibat ibu kaharep dek naon nyuuh dina lahunan salaki pek diajar pidato nu bener bapana puputon kembang kedaton buah kolbu cengciman jiwa bapak teh hormateun abdi damaeun abdi ti baheula nepi ka ayeuna rumasa nu ngaran pamajikan can bisa nuju gemakeun nu jadi salaki hapunten ti luhur saosa pramut dihandap sajiban dampal da ibu matak seserian teh ieu teh ku eueuh nu kitu teh da dempo beungeut-beungeut kieu mah jeung henteu kitu ka salaki tak komo belah dinya mah eueuh pisan kudu kitu atuh
beres salat geus menta hampura bawa ka dapur bae dahar eueudeungeunna bala-bala 2 siki kurupuk 2 siki tempo salaki ngahuapna sagede peureuh kunaon salaki gede dahar ngeunah hate tah anu matak ngeunah dahar lain dengan sangu naon ngeunah hate digenahkeun ku pamajikan coba daging hayam nu dibikeun ai pamajikan mah cobrot wae hayang nyabo malahan keur dahar daging hayam teh ibu teh ngomong haben we kitu adi usaha leutik ai barang lebok jeung daging da sero sia mah keur dahar teh hayang ongkek atuh Pak matak pamajikan deuk leutik deuk gede pamere salaki wajib tarima ke hiji dengekeun tak ieu pangajian nu bakal di RT keun saha cenah tadi nu ngomong dengekeun teh gitu tuh hiji kadua lalaki teh merhatikeun urusan batin ai batin teh agama teangan ku ibu lalaki anu merhatikeun ibu mah tong nyawa wae HP eta geus adzan isya gerana tepan teangan lalaki nu kitu mah tos salat subuh teh geuwat wiridan ta eta lalaki nu alus mana hatara ngaos yasinan ta eta mana hatara salawatan teangan lalaki nu kitu ngan deui yakin ieu nu moal sanggup sok bapak engke subuh-subuh mah kadenge ceramahna gerhana kamari ai geus salat subuh teh geus becos kana TV wirid kumaha cek ieu bebatok sia jadi fanatik hirup teh moal kuat mata krumu sakinah mawadah warahmah teh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin duanana ngarti surti dina agama la taqdob teu meunang gede amuk nu kadua nu diagurkeun teh pan es bonbon ari es bonbon teh permen manis asam asin rame rasanya nano rumah tangga teh aya pahitna aya peheurna aya ladana aya hasilna si keneng mah rumah tangga karek 2 poe rada meujeuh arah enjoy coba ieu salahkeuna di ditu pamajikanna geus coba si keneng rumah tangga ngareneng lur mah panas urang teh coba ieu sasoranganan we geuning salaki di mana pamajikan di mana pahit peuheur lada hasil rumah tangga bakal karampa maka sobirin sing salabar sabab rumah tangga lain ibarat bobogohan da bobogohan mah serba indah atuh jatuh ti tajong kumaha cek salakina kamu seki kumaha cek budak awewena iya ke dokter ya ih kamu perhatian banget sama aku coba geus kolot kieu jatuh ti tajong kumaha cek bapak neuleuh atuh eta batu eta cokor memelu wae riweuh nenek-nenek kitu coba baheula pan lain kitu da sarua ibu ge pan lamun di apelan aan nah teu ngarokok CFCC kumaha cek ibu ceceh abdi heula we ange baheula Pak coba geus karot kieu nah teu ngarokok heuh beak duit eureun batur ge TBC geus robah matak cinta anu sabenerna moal keuna ku robah bobogohan mah itu bobohongan buktikeun mah ayeuna geus rumah tangga cinta mah lain engke komo aya bomohok lalaki nu kieu mah geuning engke keur ayeuna keur naon teh engke keur ayeuna keur geus melenung beuteung mah kolot nu wirang maneh teh tong gampang kaolo ku bebengok lalaki engke geus akad nikah terjadi janur kuning geus melengkung pangaosan geus beres sok ka itu ieu mah keur bobogohan dina rungkun kawas doma wae pahit peuheur lada hasil indit-inditan ulin mawa motor beberek-bekan butut dadaek atuh kuat nangkeup-nangkeupeun nongeng-nongeng bujur teh asli mogok motorna dorong kuduaan ditanya ku batur wios we indiaan coba geus kolot kieu dibonceng ku motor butut eueuh moal teh dijejak motorna ganti cek aing ge motor teh butut wae matak bobogohan mah wadul Pak nu aslina mah ayeuna geus rumah tangga kudu bisa silih tarimakeun kana kakurangan masih ayeuna mah hampura si keneng adatna alus engke mah bakal katuhian jamotrotna baeudna celemengna tah lalaki sobirin sing sabar nyengeurepan pamajikan kitu peta sing kuat ya ayeuna bager teh sabulan 2 bulan ka hareup pan mitoha ge mitoha aya-ayana mah geura tuang kajeun menantu teu usaha sabulan 2 bulan menantu teu usaha pasti kitu geura tuang sareng 2 tahun menantu teu usaha nyiniran tak hayam oge
kur tetetetet bener hayam barang lemok beki usaha tara bari gigireun aya minantu matak paingan hayam pelung nanti teu bisa kongkorongok dicekek ku minantuna simbol Pak. Ternyata paingan kolot baheula ngawurkeun es bonbon pahit peuheur lada haseum ternyata rumah tangga teh teu amis saumur-umur teu pahit saumur-umur teu lada saumur-umur sobirin sing salabar ngareupan ujian na rumah tangga jadi disapinata fa inal bahra amikun sing kuat parahu anjeun saestuna rumah tangga teh ibarat lautan anu lega bari jero 2 3 tereh yang geus sanana ge genah ai pangajian kita deh balik dahar gemol kumaha sakarung teh naon oh ieu teh usulan maksudna tah ieu nu hajat bakal nyarekan ai maneh janji ngomong sidik aing teh eueuh tah nuhunnya usulanana 2 katilu rumah tangga teh butuh modal nyatana agama lalaki teh jadi imam pamajikan jadi makmum daraos atau ibu lamun diimaman ku salaki peperihan di masjid eueuh nu make da kerebek sora atau diimah jadi imam keur pamajikan salaki takbir pamajikan takbir salaki ruku pamajikan ruku beres salat tekul wiridan bareng geus wiridan ngadoa bareng nikmat teh pok salaki ngomong ya Allah paparinan abdi istri solihah jawab ku ibu amin ya Allah abdi hoyong we carok nu soleh dua nana ngaaminan da dua nana cicing dina kasolehan dua nana babarengan pan urang masalaki ngadoa di masjid bebeakan ibu keur lalajo dangdut moal balik-balik nepi ka iraha ya Allah solehkeun pamajikan abdi balik di masjid ibu keur nagok we keur lalajo dangdut nah eta salaki ngaliwat buru balik nyamu heula yai nu paling power lalaki usaha ikhtiar ti hotat bang ka ditu bang ka dieu lu atlet kesa ngoprot geus jadi duat duit dekul pake meuli kuota der pake tiktokan salaki mah lu atlet kesa ngoprot belaan nanggung jagong nanggung bawang segala rupa bikeun duit ka ibu teh sing bersyukur manfaatkeun cocok jeung kahayang nu mere salaki mere sakitu manfaatkeun ieu mah der pake meuli kuota di jalan abring-abringan ajojing ayo ajojing salaki ngaliwat bari keur ngabonceng salaki ngaliwat bari keur nanggung jagong direret kumaha cing ibu buru ka ditu era awewe munafik aya duitna hayang ai salakina teu dihargaan leres saha nu leres teh tuh telo sodikin kaopat sing jalujur paling tengenah lamun ibu boga duit salaki tapi teu bukbrak dina mejanya bukbrakeun mun boga duit 2 juta cokot ku emak 1,5 juta bikeun ka salaki 500 nah mah jeung salaki ngan saeutik pira mikiran udud pan ari awewe mah 1,5 juta teh beas ibu sabun ibu jajan budak ibu matak ieu teh kaum ibu-ibu mah sakti dibere duit leutik tapi mahi coba bapak 500.000 mikiran udun 2 jeung udun nya tuh sodikin sing jalujur matak lalaki nu hade teh jujur ka dirina jujur ka pamajikanana jeung ibu ge ulah boga panyakit galak timuru mun salaki tuang toong ka awewe sejen lain kudu amek lain tanya naon aar resep ka awewe itu urang lalaki 80% heueuh ungeuk we nya resep nah hama jeung resep tuh mah batur memakai kolor wayah kieu meuli ibu kolor jiga itu pake di kamar tempo salaki ibu nyeluduk jiga doma garut da nya ge urang ajengan teu hararayang boga pamajikan digamis saumur-umur sare digamis keluar digamis masak digamis sudi kali-kali mah atuh puaskeun nafsu salaki di kamar mangsa bodoh ibu deuk jiga kumaha wae ge buuk dek di beureungan mijah beak ti karep ucang ange mulung muncang kaparange digogog ku anjing gede pek lain juga gebog cau wae geus tong jero teuing tuh lamun salaki resep ka awewe sejen ibu ulah juga amek tanya bisi aya kakurangan dina awak matak tanya deuk sare kedah ngange acuk naon abdi kitu atuh dijimpok nyata resep teh bapak makan loba karang nyieun ibu karang 60 siki hayangnya tagogeun ka salaki keur nyenangkeun salaki tidak ada masalah
nah sabab pernikahan terjadi keur ngabutuh keur minuhan pangabutuh lahir keur minuhan pangabutuh batin sabab ibu butuh ku salaki salaki butuh ku ibu sok silih pikabutuh nah make jeung kudu riweuh da ini mah ditoel teh meh rea mani cicing tanyakeun ke para ustad malaikat benu salat ibu zakat ibu saum ibu ditolak teu ditarima sapanjang pasalakina baeud keneh ka awak ibu nya osok baeud gitu bapak mun dalam orang malamun boga pemajikannya ditoel cicing horea mani dasar urang horea mani meureun genah hirup teh tuh sodikin sing jaluju kalima nu rumah tangga teh modalna birrul walidain sing hade ka indung sing hade ka keneng jujur kikian teh da lain modal budak background di kieu ieu teh mahal ibu salawe juta mah nu kieu bungkul cek urang mah ku terpal we atuh tak eta kursi nu dicalikan ku ibu teh 1.500 hiji jamaah mah ngeunah gek diuk teu mikir mayar matak paingan nu hajat teh ieu teh loba duitna tapi nah seuri teu babarakatakan juga ibu heuh panu hajat teh loba duitna tapi pan penting geus loba bayareunana son bayareun background bayareun dangdut bayareun nana gerhana ge nuhun coba ibu da teu marang duit tapi babarakatakan seuri ternyata duit teh teu matak jadi jongjong heeh ya kembang di kieu-kieu aduh gila mahal ieu hajat teh modal saha eta modal indung modal bapak ari anak apa modal henteu pek we neng mah rundang redeng sing geunah rumah tangga sing hade tong hayang apal modalna mah itulah perjuangan indung jeung bapak kana jadi anak matak wajar rumah tangga hayang sakinah mawadah terakhir nu kalima sing hade ka indung sing hade ka bapak indung nu ngandung bapak nu ngayuga neng bakal ngalaman kumaha ngandung sabenerna sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sang koceak sang gudubrak bakal ngalaman keneng sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sang koceak sang gudubrak ripuh ngandung teh ripuh palbah mana ripuhna nang kuban sok sieun bitu nyangigir sok sieun bahe nang karak sidikan eungap dek teu eungap kumaha atuh budak karek 4 bulan bebungok bapak geus ena lalangit menerkeun kenteng ripuh ngaran ngandung teh ripuh borosot budak ka alam dunya init ka dokter pan teu bisa we keluar tanaga hengker pan dokter menyokot gunting dikeureut ibu krek tinggal nyebutkeun krekna itu ibu kuat nah bapak-bapak nyebutkeun krek kieu kuat reaksi saeutik-eutik acan ka bapak da teu ngalaman nges dikeret budak dibedoh dikeluarkan balina asupkan alat steril double kanyerina neng bakal ngalaman nges gitu pan disokot pan jarum dikaput ibu digunting nyeri dikaput nyeri double kanyerina naon eta melaan saha digunting melaan anak dikaput melaan bapak matak ieu ku Allah diangkat derajat nu ngaran indung umaha indung tuh matak budak nu goreng patut kanu jadi indung jeung bapana hampura boro-boro rumah tangga sakinah mawadah sawarga moal dibikeun deuk salat nu mana zakat nu mana infak nu mana haji nu mana sapanjang rucut saipanon kolot salat nu mana nu bakal ditarima ku Allah taala weh sing hade ka indung bapak matak kuring mah diajar ka kolot sing teh Pak doakeun abdi rek ka mana cenah maneh kasih anyur ai tadi cenah isuk-isuk geus init di mana di Pemda Purwakarta cing teh jeung Bupati Purwakarta Om Jen karek jawal kuring teh pun bapak ya keneh widi deui cing teh Pak kasih anyur sabaraha panggung cenah ayeuna 4 aduh cenah meureun mobil teh heureun cing teh nah apa mobil heureun meureun cenah ari 4 nunggul mah 4 dus ta itu teh neme aya 2 itu teh ta meureun nu katilu teh ti dieu jiga nuhun sateu acana oge meureun tuh pan ibu teh sok init-initan geuning meuli dahar di restoran meuli sate 20 pan teh di dahar kabeh di dahar 3 siki 17 digunukeun dibawa ka imah keur saha keur anak kolot mah kolot wani lapar melaan anak aya teu anak wani lapar melaan kolot
tuh inung hiji budak 7 nu 7 kapiara ku kolot hiji tapi budak ngariung 7-an miara kolot tu hiji cantang tuh aya sejarah jeung carita matak goreng patut ka inung bapak hancur rumah tangga goreng ekonomi ragrag darajat Allah teu narima jasad jeung lahirna nalika inung nyurucut cai panun ku kalakuan budakna. Nah matak geus hayang ka surga mah enteng tinggal mentari do ka inung bapak sing aralus ka inung. Pan ditanya nyai dek dangdut maneh edek 15 juta ngalayang dangdut edek bajidor edek 10 juta edek wayang golek edek 60 edek nana gerhana edek nyaho teu nyaho urang teu apa harga urang mah tara ngahargakeun daek bere henteu entong ngan nada bieu ge pande ditu urang dibere piraku di dieu henteu inung anger boro-boro hayang sakinah mawadah di dunia hayang sawarga di akhirat patokanana adalah jimatna hade ka indung hade ka bapak. Ibu init-initan pan ka budak teh sok nanya hayang dikirim naon maneh ku emak nya cek ibu teh cek budak teh hayang comro goyobon jeung baso pan ibu teh meuli comro goyobon baso bawa ka imah kop sajang bisi maneh hayang cek budak mamah hoyong moal geus beuh mama di jalan padahal mah beuteung keleng melaan anak tamata kuring kitu tadi sing teh Pak hoyong dikintu naon ku abdi entong cenah Indomaret ge tutup Alfamart tutup ngan lamun keukeuh maneh hayang ngirim ka kolot sadiberena kuno hajat sing teh arek Pak cau wah cenah cau Cianjur mah mau teu galede tapunten nu leutik merek ketetet betong diasupkeun cing ai tadi teh cenah acara anu katilu teh naon hajat atuh meureun cenah aya meureun bebetek konca aya cing teh Pak heuh cenah apa mah eta we hayang minyakna cing teh arek apa bolu komo rek nu buleud rek nu masagi cenah duanana gitu cing teh arek apa sate da abdi mah punten Pak Hajat moal tuang di dieu geus dikrusuh pan dekat Ciranjang ieu teh moal tuang di dieu kumaha atuh alusna kana duskeun we kabeh ari hayang katuang ku abdi mah simpel sabab urang sadar di dahar di dia mah paling beak sate 2 pan di bawah mah 20 alus tak ucing timilu pangaosan sing hade ka indung sing hade kanu jadi bapak engke teh keneng geus rumah tangga teh gunak-gunuk ngobrol jeung salaki Pak gaduh ceceh sabaraha aya 2 juta sengsarkeun tong gede da leutik oge teu nanaon asli 400.000 bagi 2 anterkeun ka inung bapak da kolot teh hayang duit teu ngan hayang lalajo anak bring ka ditu bring ka dieu hayang babarengan bener teu Bu pan loba kolot mah dibere duit nolak entong nyai bisi maneh teu boga mama loba tuh heueuh nya bakal kaduhung ditungtung baheula urang teu leutik minta duit ka kolot teu mere kunaon ku teu boga ayeuna ibu geus boga hayang mere duit ka kolot ceurik nama kejeung ceurik kolotna geus eueuh rup ku padung rap ku lemah katurban taneuh beureum ngoceak maratan jagat ngajarit maratan langit ukur tutunggul anu ngajentul di luhur kubur di dinya reketek nyeri hatena naon hartina gedong sigrong naon hartina mobil mewah naon hartina sawah lega naon hartina harta aya lamun kolot teu ngasaan milik jeung rezeki urang bener matak lamun deuk hade ka kolot ayeuna numpung keur araraya sak dieu atuh teh loba budaknya campah ka kolot teueuh grosok anak boga hutang balik ka kolot kumaha cek kolot kunaon nyai murku sunu gaduh sametan mak diudag-udag kumaha cek kolot ngerakeun ai maneh jug jual tuh doma bayar hutang maneh kolot wani melaan kawiran anak aya teu anak wani melaan kawiran kolot di dieu dorakana anak teh aduh bener matak diomongkeun tuh matak sing hade ka indung sobirin sing salabar sodikin sing jalujur latagdob tong gede amok nu kaopat birrul walidain sing hade ka indung bapak sajam lumayan sajam ge ibu jeung capek jeung harudang keneng sing sakinah mawadah warohmah atau bapak ibu da gigian teh harta gede sing enggal we digentosan ku Allah taala ibu-ibu sing sarehat bapak-bapak para nyang yuswa parak milik deket rezeki anggang balai jauh cocobi malahan bapak ustad bapak kiai nu aya di tempat ieu sing barokah elmuna sing paranjang yuswana para putra putuna sing soleh tur solihah
simkuring bade mios deui ka daerah anu ka salajengna muga-muga urang ditepungkeun ku Allah taala kalayan tepung aya dina rahmat jeung pitulung mantena. Neng sakadar doa we barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakum fi khair amin ya Allah ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun weuning galih nu dipamrih hampura anu kateda luhur saur teu ukur sabda nu teu ungang-ungang billahi fi sabilil haq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.